Mang nyieun lapangan naon Mang ieu Mang? Hah? Futsal takraw ieu teh. Takraw meureun futsal ka mana karep teh. Eta naon eta? Cayani, cayani, naon kitu digulutuk-gulutuk kitu. Enggak bisa, bisa sok. Bisa. Heeh. Mau dianclomin. Dianclomin. Makanya aya dianclomin segala. Teh nya naon teh? Nya naon? Hah? Tempat wudhu. Nya naon? Nya tempat wudhu. Tempat cuci kokod, cokur meureun. Oh, tingali we engke dina videona kesorangan. Heeh, na YouTube. Heeh. Ah, sok ngomong atuh. Kata-kata hari ini teh kumaha cenah? Lelah. Oh, lelah cenah guys. Karunya. Kumaha kata-kata hari ini cenah mah teh? Kata-kata hari ini kumaha cenah? Coba sok. Nah, sariawan. Goblok ieu mah teh ngomong-ngomong, Pak. Lebih baik diam daripada anjir. Ya. Semetan deui, Jang. Oh iya tukangna guys, RT tinggal di tukang lagi di urang RT 01 jadi tukang tinggal kan. Oh iya iya asistenna guys, tangan kananna tinggal teu ngomong-ngomong daerah ningali kamera guys. Tingali we dina YouTube-na. Tuh, nya kitu alah digerikeun. Alah anjir. Siga nu can-can Padang ieu mah. Ai Padang bukan di dinya? Hah? Eh bisa rek ka Padang heula hayu. Hah? Oh, can menang sumbangan cenah guys, sok atuh sumbang ieu tinggalin nu korpe. Geus apa? Can menang sumbangan cenah, tong sumbangan atuh. Minta atuh ka eta ka Banjir wae, Pak Ji. Hah? Tang. Can rasak Pak Ji ka nya. Asik Pak Ji. Oh guys, nya lapangan takraw. Posisina aya di RT 01. Nya lanceuk uing keur ngopi. Tuh ngopi, nah ngopi aing ngarokona eueuh. Ada, Mana? Banyak dari panitia tuh. Hebat kopi. Kata-kata hari ini cenah ah naon? Ya kata-kata ini kita bersyukur ya kerja bakti aki-aki bedegong. Oh. RW 25. RT na raya KB? RT kebetulan bagus. RT 01, 2, 3 ada semua. Itu pemimpin dipimpin oleh KDM. Nuhun ah. Oh,